Jana aya dukun di ditu, aing hayang nyanyi alus ya kumaha carana hayang kapanggil ku ieu Indosiar, aing rek ngeureuyeuh ah neangan ieu padukun ka ditu tuh. Aduh, teuing sampai nyanyi tapi aing ieu lah ame teu capek leumpangna. Udang rambutnya panjang menengkup udang rambutnya kuning. Gitu deui lagu teu bisa ah. Ayo main buru-buru ah ka padukun ya. Aduh. Duh, arek madukun teh jarauh geuningan. Di mana madukun? Aduh, teh je padukun. Cek batur cenah ampuh je dukun teh. Ai, kamari madukun geus capek, meni hareudang lah. Aduh, hareudang. Aduh. Aduh, padukun. Ah, iya padukun teh. Tapi sarua jeung imah kamari aing ge ka dieu. Dukun teh. Kos kieu imahna kayak gitu. Wah, teu beres rasan dukun naon ieu ka dieu nya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyai, jika ayah Bola, saya bola. di luar, Nyai. Coba tinggal ya eta. Apa banyak tinggal ya, Kak? Eh, abah mending geus leuseus ngalayanan. Oh, nya balik ke mana? Balik ka padukun, Neng, aya padukun di dieu. Aya, aya, Anu. lebet aya. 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 Aduh, aya tuh. Mana padukun teh? Aya tuh di lebet. Lebet, aya. Ya. Ayo kali ka lebet ya lah. Oh iya, padukun teh. Bah, ya bah, tamu bah. Assalamualaikum padukun. Waalaikumsalam. Wah, iya, iya. Wah, iya abah mending mah. Neneng atuh. Coba Nyai eta abang nyimpenkeun eta mending karunya eta jika namanya jauh ieu teh nya. Aduh, padukun. Aduh, Aduh. Wih, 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 wih. Aduh, si Nyai Calik, mah calik. babari cemburuan si Nyai mah ari kanu geulis teh. Oh, teh. Aduh, Berantem. Abang meni atuh digitukeun teh. Lamun teu si Nyai teh cemburuan. Eh, tuh kan teh. Abah. Abah sok babari sera abah nempo nu kitu teh. Tinggal iya. Sok babari kabita abah mah. Ngaruh ya banyak. Ngaruh. Komo eta nempo potongan si Neng mah meuni. Abah meni geus hayang nambah deui. Hayang Eta nambah meni deui. halus kieu gaduh abah teh aduh. Neng mah ulah kitu ah ka kolot mah. Heeh. Abah mah sok babari latah. Gitu nya, Bah. Kadang-kadang ari ningali nu kitu teh. Anu karunya mah si ini we nu jadi sasaran teh ku abah. Heeh. Aya naon Neng, aya naon? Kieu abah. Caritakeun ka abah. Abdi teh kieu jauh-jauh di legok hangseur teh ka dieu teh aya beja di batur. Bejana abah teh dukun lepus praji sakti. Naon-naon ge jadi we ku abah mah. Iya, Itu abdi ari teh abah. Abah. Ari abah mah kieu, abah mah tara agul tara sompral. Batur ngalaromong abah cenah jagoan, memang nya abah ngurut jawara tadi mah goy. Ayeuna aya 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 perlu naon ka abah? Perlu kieu abdi teh. Abdi teh pan tukang ngamen. Gitu. Tukang ngamen abdi teh, Pak. Ari kitu. Ieu abdi teh. Nya. Hayang laku ngamen ongkol. Oh, gitu. Hayang jadi artis, hayang bisa nyanyi, Nya nya nya. Hayang ka Indosiar, dibawa abdi teh ka ditu ame laku, ame dicabut Indosiar. Oh, kitu nya. Gitu. Tah, Abdi ayeuna mah teh. kieu nya. Abah hayang nyaho lah ya sememeh maneh asup ka TV, abah hayang nempo penampilan maneh. Penampilan naon? Sorana dina butak gitek butak gitek goyangna abahnya. Coba coba abah hayang ningali. Bisa henteu maneh nembang. Oh, nyanyi. Oh, nyanyi heeh. Oh, ulah ditanya nyanyi mah, Abah. Oh, pintar. Ulah ditanya. Oh, sugan teh pintar abah. Tapi mah. ulah ditanya nyanyi mah. Iya. Coba ulah nyanyi, diajarnya, Abah. Ada kita salah ku abah. Kayak abi ame ame dicabut Indosiar. Supaya maneh nyohor ya. Heeh, supaya maneh bisa asup ka TV. Heeh. Abah ge baheula masuk asup ka TV. Ayo, lagu naon je nya? Ngan teu betah. Sok lagu naon abah? Aduh. gobang ngegocir. Cabe beureum lada. Cir geura tacir. Anu rok beureum saha Abah ya. Tong deket teuing. Tong deket teuing ka Abah. Cir gobang gocir. Cabe beureum lada. Cir geura tacir. Baju beureum saha. Saha nya anu make baju beureum? Aduh. Ih. Ya Abah mah. Tong sering-sering teh. Menunggu udang. Rambutnya kuning. Menunggu udang. Rambutnya kuning. Menunggu udang. Rambutnya kuning. Eta lagu eta deui eta deui eueuh nu sejen Abah eta lagu. Meni Laguna ganti, laguna ganti. Abah. Ganti geura ganti. Lagu naon Abah? Sok naon anu bisa? Anu bisa naon? Pilih lah, pilih. Belum. Sang bango eh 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 sang bango. Ade aya belok-belokan tah. Kenapa telat-telat aja? Jangan bangkong meureun eta Sang mah teh. ikan eh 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 sang ikan. Tah eta mah Abah beuki. Kenapa tak mau timbul? Sieun diketok. Sang bango eh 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 sang bango. Ka bango di ka bango. Kenapa telat-telat aja? Sang ikan eh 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 sang kodok. Eh. Kenapa enggak mau timbul? Cek Abah ge tong deket teuing, Abah sok kabita. Engkos Abah capek ah. Pantes maneh teu laku oge ge goyangan meni jentrak jentrik Abah ge henteu kabita ngan kabita saware. Heeh. Ya, Abah. Henteu beda we kali geus kabita. Ade tutupan sing rapi. Abah. Heeh. Aya naon? Wing minta wae laku kudu kumaha. Oh, hayang lari. Raris, ngamen, hayang raris, nyanyina, hayang alus. Kudu kumaha, pan zaman ayeuna zaman Indosiar wae Abah. Gitu, heeh. Gitu. Siap lah ari Abah mah kieu Sok, geus kasebut ke mana-mana Abah mah dukun sakti teh cenah cek Oh. batur eta oge Abah mah teu ngarasana. Tangke ku Abah dibere nya kudu aya babawaan ti dieu supaya yang laris mah. Ngan lamun geus laris kade ulah poho ka Abah. Ini, Bah. Ye ngomong-ngomong, ieu pragi naon ieu? Anu mana? Digantung-gantungkeun. Anu mana anu Tah mana? ieu. Aduh, anu ieu ieu mah sebenarna mah Abah teh teu sembarangan ngomong. Lain ieu mah khusus keur Abah kabeh nu araya di dieu teh. Ah ieu naon ieu? Tah ieu mah anu disebut Nyai Putri ieu teh. Misri teh nya, Bah. Tah kitu jiga nama lamun di tempat Abah mah Nyai Putri ieu Oh teh. gitu. Ah ieu pragi naon ieu? Ah ieu mah khusus. Tah ieu teh sebenarnya gaji jog eta teh kuring teh ieu. Ieu mah khusus keur Dewi Persik Oh, alatna. tah eta geus. Nah, ieu mah Dewi Persik. Tah ieu pake naon ieu? Tah lamun ieu ujang neng tara cewek langkit abah dibekelan ieu. Batuk. Heeh, moga batuk-batuk segala. Tah ieu pake naon ieu? Tah ieu lamun ujang teu kabeuli beas engke ku abah dibere wadahna biasa mah meuli sorangan. Coba ieu aya gantungan ieu segala ieu. Oh, tah eta mah apalagi ngala eta. Apalagi ngala eta. Heeh, ngala naon we anu kira-kira ngaganggu ka abah. Abah, Ayo kumaha jang? aing dibere minum moal. Oh, neng, neng, aduh, Kumaha? tanya, si nyai mah. Aing Udah aya mah. Menipu duwe Aya nginum atuh. Ah, kieu nya banyak. Mangga neng, oh, capek nyai tuh kalau Udah haus. Jauh juga namanya perjalanan anak. Ya dia mau dibere di ember gitu. Kebesekan abah, ampurannya bah. Maneh mah Kebesekan ampura. maneh belengong. Ampura, ampura, abah. Tapi eta lu Di hampura ku abah. Abah mah Ampura abah. Abah mah nang tempat Kebesekan hampura. aduh. Mau digoreng kieu dengan abah teh. Aduh. Eta ge kali hiji untuk abah. Aduh, Ampun. Neng tong cemburu nyai. Aduh, cerita abah aduh abah. Ayo, Aduh. maneh nama memang neger ada bager ka abah teh. Aduh. Sok ari pasian naon aya di Iya, bere ieu nya. Heeh. Iya teh supaya maneh tambah geulis nya, supaya maneh tambah sempurna. Jeung ieu teh obat naon tadi aing teh poho nya, ieu obat naon nya aing poho. Ieu mah pagi ngurut. Obat urut nya teh, Pak. Ah, tah Pagi ieu. ngurut nya. Tah aya engke lamun maneh dicolok-colok ieu, ale cangkeng maneh teh jadi leuleut. Oh, gitu. Halus goyangna oge. Sebenarnya aja kayak beuleumkeun teh. Ah, tah ieu Nyan. engke. Dibungkus atuh, Pak. Dibungkus ku Abah. Tah ieu ubat balur. Oh. Nya supaya maneh anu gesengna Oh, teh eta gitu. beungeut maneh geseng gitu, engke jadi robah ku eta mah. Oh, gitu. Ya, heeh, jadi laris. Tah engke ku Abah ieu dibeklan ieu ieu nya, mana nya tadi teh lawan nyai mana ata ieu. Ya pelabang. Tah ieu tah ieu. Kade ieu nya, ulah poho. Aduh, beres yo. Ulah dibawa sembarangan. Pokokna mah anu balik ti Abah geus tara gagal. Tara gagal geus balik ti Abah mah. Heeh. Ngan Abah mah amanat, ulah poho ka Abah lamun geus berhasil nya. Oh, bener. Ke ka dieu deui geus hasil mah. Sing rada eling ke Geus maneh teh dipanggil eling ieu deui ka mah. Abah. Geus dipanggil Indonesia ke ka dieu. Ulah aya kabutuhna hungkul Oh. ka Abah teh. Ah, tempo susah. Iya, menyana tempo mah pasian menyana. Ah, bade ieu aya khusus, menyan khusus aya Abah mah. Lamun boras wae ngan. Leuwih laris nya, supaya maneh leuwih laris. Oh. Sikela ari menyan mah kuduna ge ku Abah diputer-puter heula. Oh. Supaya maneh leuwih anu ti Jamper tuh, anu ti Pak. kidul, anu ti kulon, anu ka wetan, bogoh ka maneh, bogoh ka maneh, bogoh pisan ka maneh. Ya, bawa ulah bohong. Gitu. Heeh. Tah, kadenya. Tah, abdi mah moal lami. Bade angkat wae. Atasnya. Beuh arek ngalancis deui da abdi mah rek ngamen deui. Mudah-mudahan ku Abah Anu laku menang duit gede rek ka dieu ka Abah. Pesan Abah mah kitu tadi ge nya, ulah poho ka Abah nya. Oh, gitu we, mangga Abah ieu. Kade mah mangga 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 mangga. Nyai, eta si Neng Cen rek balik. Diajakkeun ka payun. Bisi mana salah. Abang. Heeh. Nah. Lah deui jadi lah deui. Ayo. Kula atuh. Ayo. Aduh. Hai. Mangga. Hai. Nyai, ayo. Hai. Aduh, terus uih. Hai. Ayo. Mangga. Mangga.